Bismillah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi wassalli wa usallimu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Alhamdulillahirabbil alamin. Orang dina dinten Selasa, alhamdulillah perdana dina bulan Ramadan penginten awasanana nyata gentos nu awalna sonten jadi ka pagi kusabab sontena bisi nu bade ngabuburit kitu nya tapi nu bade masak gitu. Eta biasana bulan Ramadan itu identik sareng makanan-makanan enak lah gitu. Soalnya biasana pami bulan biasa mah kadang-kadang jarang aya nanawan gitu, tapi pas puasa segala aya gitu. Jadi alhamdulillah. Nah, cuman panginten sapertos anu hari Jumat orang dibaca atanapi dicaritakeun atanapi diahoskeun pangintennya ulah dugikeun ka puasa itu anu tadina niat ibadah jadi malah mindahkeun makan ya, jadi mindahkeun waktu makan. Jadi ulah sampai kadinya. Jadi nu tadina makan siang, pagi, siang dan sore, akhirnya jadi subuh terus maghrib, oke malam ya, tetap makanan 3 kali ya. Cuman carana mindahkeun makan. Nah, alhamdulillah panginten dina Selasa ayeuna anu biasa urang aoskeun tentang masalah perkembangan anak, karena hari Selasa urang coba istiqomah tentang permasalahan akhlak, karena orang ulah lepas dina anu 3 teh anu kahiji nyata akidah, kedua ibadah, anu terakhir nyata akhlak. Nyata dina Selasa urang istiqomah di kamari terus-terusan urang ngabahas tentang masalah akhlak, khususnya nyata tina masalah psikologi perkembangan kanggo anak-anak. Cuman panginten kanggo pembukaan ayeuna orang biasana riweuh atanapi rame itu di medsos atanapi di kehidupan sehari-hari itunya seueur kerusuhan anu kadang-kadang tanpa orang sadar kerusuhan itu ternyata bisa hadir gitunya. Mungkin salah satunya nyata tina kesadaran orang anu masih kene belum sadar gitu. Jadi kuncina sapertos kamari we kita dari hari Jumat bahwa ibadah itu intinya nyata kesadaran. Cuman panginten kanggo dinten ayeuna hoyong naros mudah-mudahan ibu-ibu sadayana masih sholat gitu. Karena bahasan hari Jumat kemarin rada-rada ekstrim lah ya gitu. Jadi mudah-mudahan masih sholat gitu ya. Anu masih sholat saya ucapkan selamat, berarti bisa membaca sesi tijenar secara jalur berbeda. Atau misalkan ayeuna teu sholat, oke mangga lah selamat gitu ya. Berarti bisa maca sesi tijenar secara ibu-ibunya lira lah. Semoga yang sholat gitu Jadi dua-duanya mangga lah ya, karena kan tadi tindakan nyata dimulai daripada kesadaran. Nah, kanggo dinten ayeuna anu biasa dinten Selasa urang ngebahas tentang masalah anak-anak, ayeuna mah urang bahas kanggo masalah orang dewasana. Jadi anak-anak selesai ya orang dewasa. Nah, salah satunya nyata manajemen dosa. Judulnya ayeuna nyata manajemen dosa. Jadi dosa orang teh kurang manage gitu. Jadi kurang manage lah, ulah loba teuing gitu. Nah, karena dosa itu hanya bisa dilakukan ku orang dewasa balik dan berakal. Anak-anak macan bisa ngelakukan dosa. Alasanana tadi karena anak-anak itu kesadaranana teu acan sempurna. Beda sareng orang dewasa balik dan berakal itu kesadaranana tos sempurna, tos matang lah tina kesadaran. Maka aya dosa. Jadi lamun teu aya kesadaran mah teu dosa. Contoh misalkan ngelakukan segala rupa perkara dosa tanpa sadar, itu kan tidak disebut dosa. Cuman wati gitu mah geunahnya tong sadar we gitu. Nah, justru mungkin dampakna jika tadi nu jelaskeun di awal, justru ketika urang ngalaksanakeun dosa tanpa disadari, akhirnya muncullah kerusuhan, muncullah kekacauan di lingkungan masyarakat, baik itu masyarakat lokal atau masyarakat medsos lah gitunya. Jadi biasanya gara-gara dosa-dosa yang tidak disadari gitu. Nah, jadi ayeuna bade ngabahas tentang manajemen dosa. Lah kok manajemen dosa henteu manajemen ibadah gitunya, kan alus nama ibadahnya supaya ningkat gitu.
tapi gimana nah jadi dosa. Nah alasanana tadi karena ibadah mah ulah dihitung-hitung, jangan kita sibuk menghitung-hitung pahala. Kamari kan gitunya. Nah kita itu tidak boleh tong sibuk-sibuk ngehitung pahala lah. Justru anu kurang dihitung mah dosa gitu. Jadi pahala mah udah lah tong dihitung karena itu mah hakna Allah. Tapi dosa itu aya hakna kita karena dosa itu mungkin kaitanana sareng jalmi oge sareng Allah. Cuman panginten kanggo berangkat kena dosa ieu kumaha cara orang ngamanage ieu dosa ulah cenah loba teuing. Nah, artinya karena setiap orang itu pasti berdosa. Setiap orang itu pasti sapoe-poena teh pasti ngelakukan dosa. Nah, jadi supaya dosa teh loba teuing gitu nya. Jadi dosa teh orang lain ka dosa teh ieu hiji dua gitu nya. Jadi bari ka hitungna gitu kan. Jadi ulah dugikeun ka teu sadar ujug-ujug loba we dosa teh. Nah gitu. Tapi bisa disadari. Nah, carana cek tadi teh ya, bisa orang misalkan di sholat dugi ka sholat, misalkan di subuh ya dugikeun ka duhur, kira-kira orang bisa dihitung, oh ieu dosana ieu, oh ieu dosana ieu. Mungkin tinggal dihitung per hari kira-kira ngurangan atau nambahan. Lamun nambahan berarti gagal, lamun ngurangan berarti sukses gitu lah nya. Cuma panginten supaya apa eta dosa atau henteu dosa teh urang kudu sadar heula nya ieu teh dosa atau lain. Matakan kudu aya ilmu pengetahuanana tentang masalah dosa. Jadi berangkat tinu pertama nyata dosa teh naon sih? Dosa teh nyata segala sesuatu anu menyalahi aturan Allah itu namanya dosa. Jadi segala sesuatu anu henteu sapanuju jeung Allah ngaranna dosa. Nah, di mana orang apal eta dosa? Ayana dina Al-Qur'an. Karena Al-Qur'an tos ngajelaskeun mana anu hak, mana anu batil, mana dosa, mana lain dosa, mana halal, mana haram itu aya dina Qur'an. Dina pembukaan Al-Qur'an surat Al-Fatihah lanjut ke surat kedua namina Al-Baqarah ayat keduana dijelaskeun zalikal kitabu la raiba fi hudal lil muttaqin. Cenah inilah Al-Qur'an, inilah kitab yang tidak ada keraguan di dalamnya, hudal lil muttaqin, sebagai petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa. Jadi orang bertakwa mah rujukanana Al-Qur'an. Jadi supaya apal mana dosa mana henteu dosa kuncina aya dina Al-Qur'an. Cuman Al-Qur'an kan banyak teu bisa ke orang dibaca sekaligus bari apal artina kitu nya, boro-boro kapikiran kadinya. Nah, makana angkin aya beberapa efek-efek atanapi karasa dina hati itu dosa atau henteu. Itu kan pertamanya. Jadi dosa yang pertama nyata dosa teh segala sesuatu yang menyalahi aturan Allah itu ngaranna dosa. Eta mah naon deh, pokoknya mau menyalahi aturan Allah itu ngaranna dosa. Nah, efeknya apa? Efeknya jiwa. Kan orang seberapa kalinya di awasan dia terus-terusan ngabahas tentang masalah jiwa. Karena ngaji lagi kan ngaji ngasah jiwa. Jadi aya efeknya sih kena dosa teh kena jiwa. Itu aya. Pertama rasa tidak nyaman. Biasanya lamun orang ngalakukeun dosa itu pasti teu nyaman. Hate teh teu geunah, ringrang gitu kan, tenang gitu kan. Itu biasana. Itu biasanya orang soleh ngelakukan dosa sekali gitu. Tapi lamun terus-terusan bah jadi habit ya kan. Nah, jadi karakter gitu. Makanya dosa itu kudu langsung ditobati. Ketika dosa buru-buru tobat, dosa buru tobat. Supaya naon? Supaya rasa tidak nyaman masih karasa. Lamun orang dosa kan akhirnya dosa tidak ada dosa kecil kan kalau terus dilakukan. Makanya di dosa besar tidak ada dosa besar kalau terus ditobati gitu kan ya. Lamun dosa letik terus dilakukan maka orang hati bakal terus-terusan disebutnya habitnya, jadi kebiasaan terus nu tadina ngarasa teu nyaman sakali, kadua kalina mungkin masih teu nyaman, katilu kalina teu nyaman ngurangan, kaopat kalima kalina kadang-kadang leungit teu nyaman teh. Nah, justru tibalik ketika orang berbuat baik kok asa aneh gitu ya. Nu tadina berbuat jahat asa aneh, ayeuna ketika terus-terusan berbuat dosa, ketika berbuat baik teh malah jadi aneh gitu. Nah, makanya supaya rasa tidak nyaman masih aya, nah tetap ketika dosa cepat-cepat tobat. Satu, rasa tidak nyaman. Kedua, resah, aya perasaan resah gitunya, tinggalna gitunya. Tuh anu katiluan nyata gelisah. Gelisah teh tadi teh kan rada hariwang segala rupa. Pokona mah sarieun lah itu efek jiwa tentang dosa.
Terus dampak dosa pikeun lingkungan apa? Satu, dampakna kekacauan. Biasanya lamun urang ngalaksanakeun dosa itu pasti kacau. Matakan lamun misalkan aya kekacauan, oh berarti aya dosa anu dilakukan. Seperti anu sapotos anu pertama pernah dibahas di dia bahwa berbuat baik itu teu bisa disebut baik hanya karena kata baik nah unggulnya, tapi karena pertama niatna kudu baik, terus prosesna kudu baik, kegiatanna kudu baik, terus hasilna kudu baik, terakhir efekna kudu baik, baru bisa disebut perkara itu baik. Nah lamun aya salah sahijina perkarana baik, efekna jadi goreng, jadi sombong atau jadi kumaha lah nya, berarti nah berarti aya dosa anu dilaksanakeun didinya. Itu pertama kekacauan, biasanya kacau teu pararugu. Terus hilangnya harmoni di dia nyata biasanya kacau tadi, gara-gara kacau jeung tetangga teu akur, jeung masyarakat teu akur, biasanya gara-gara ada dosa gitunya. Terus aya unsur-unsur negatif itu biasanya dosa. Nah, dosa ieu kabagi dua. Aya dosa kepada manusia, aya dosa kepada Allah. Jadi dosa-dosa teh dua. Nah, dosa ke manusia teh sebenarnya hakikatnya ke Allah keneh, cuman melalui pelantara manusia. Nah, bahkan dosa ke manusia itu jauh lebih besar, jauh lebih banyak daripada dosa ke Allah. Dosa ke Allah mah cuman bisa kahitung sabaraha hiji, tapi dosa ka jelema itu luar biasa sebenarnya. Banyaklah dosa ka jelema. Nah, dosa pertama ka jelema, dosa ka manusia kabagi dua. Aya anu terlihat, terasa tehnya, aya anu tidak terasa, tidak terlihat. Dosa anu terlihat sakumaha? Pertama berbuat kerusakan. Misalkan berbuat kerusakan teh ka alam, misalkannya nambang teu pararugu, micen sampah di mana wae nugikeun ka banjir gitunya, atau misalkan nugikeun ka kebakaran hutan, misalkannya berarti itu kan dosa. Dosa ka alam. Dosa ka manusia berbuat kerusakan, misalkannya batur kan kelihatannya pasti dosa lah, atau misalkan ngagebugan batur, pas saya niatnya baik pak ngagebugan situ enggak. Nah ketika niatnya baik mungkin ngagebugan gitu kan, pasti aya hal anu lebih baik. Dosa ka hewan, misalkan mencit hewan ku peso mintul, itu kan dosa, hati-hati. Atau misalkan tuh ujuk-ujuk orang lo pakai tulisannya aya sireum liwat dinas gitunya, kadang-kadang gitu. Jadi kadang-kadang seperti itu kan dosa yang terlihat gitu. Jadi karena kan si sireum oge aya nyawanya juga dihargai gitu, bisa sembarangan, kecuali lamun sireumna ngegel itu boleh gitunya, ngegel boleh. Tapi lamun teu ujug-ujug kayak sireum mah duruk kurang teresep teh nya, itu teu meunang gitunya. Nah, dosa katumbuhan itu biasanya ngarusak, misalkan seperti tadi ekosistem ngarusak, misalkan aya tangkal batur di babat itu dosa ka jelema sebenarnya masih. Atau misalkan aya tatangkalan di babat-babat di pararugu, itu dosa. Atau tatangkalan di paku itunya, itu kan dosa ka tumbuhan. Nah itu, jadi perbuatan merusak itu disebutnya nyata perbuatan dosa. Makanya mulai ti ayeuna lamun aya ngabutuhan dosa ka alam sok resep, misalkan micen sampah ka sungai, atau misalkan naon lah anu misalkan alam jadi rusak, atau misalkan micen limbah segala macam ka lingkungan anu misalkan alam jadi rusak, itu dosa. Anu kedua ka manusia ya, seperti kerusakan manusia itu seperti neungel gitunya, terus misalkan ya nyabok gitunya, komode dugikeun kamaihan, itu kan itu berarti dosa. Terus hewan oge sama, ternyata orang boga dosa oge ka hewannya, matakan ke hahampuraan pas lebaran. Aduh hampura ayam gitu ya. Hampura gitu. Nah itu ya. Karena hewan itu satu-satunya makhluk Allah, salah satu makhluk Allah, hewan itu kan anu tidak berdosa kan. Anu berdosa itu justru jelema gitu. Hewan itu kan teu dosaan, justru jelema gitu. Mungkin lamun ngadu dalil jeung hewan, misalkan cek hewan itu bisa ngadu dalil kan. Nah suatu kan ayahnya hiji riwayatnya kan bahwa aya protes hewan terhadap manusia gitu kan itu. Ternyata hewan itu bisa masuk surga karena hewan mah henteu tadi saya henteu berdosa, anu berdosa mah justru jelema. Tumbuhan oge sama, matakan ulah dugikeun ka ngarusak tumbuhan.
kecuali mungkin misalkan ngoret gitunya ngadurukan anu misalkan hayang nyaangan kebon itu mungkin masih diperbolehkan. Cuman lamun dugikeun ka ngarusak alam, ngarusak tumbuhan itu teu meunang. Atau misalkan iseng-isengan juga tadinya nyintet mah ninasan kutu beda deui nya, kutu mah mungkin karena aradeu lah. Misalkan sireum teu pugu-pugu gitunya atau naon kan sok resep urang gitu eta hati-hati dosa. Terus anu eta dosa terlihat. Terus naon deui mengambil, merebut, menghilangkan hak orang lain. Nah, mengambil hak orang lain, merebut hak orang lain, merebut misalkan begal gitunya atau menghilangkan hak orang lain pun oke sama itu dosa yang terlihat. Misalkan aya BLT gitunya ku kades teh misalkan dihilangkeun teu disebutkeun jelema eta mah gitunya misalkan itu dosa gitunya. Nah, untung urang boleh kades misalkan. Nah, kan bisa tahu orang jadi kades kayak kan gitu kan teh anu apa. Misalkan warga di dieu teh percaya deui ka kades-kades nu aya teh gitunya malah percaya ka BET misalkan bisa jadi teh jadi kades gitu didukung ku masyarakat. Sama masyarakat Bojonggede kan bisa jadi karena kan orang mah masih kena mengusung namina demokrasi. Jadi suara terbanyak adalah suara yang menang gitunya itu dan lain-lain gitu. Jadi yang terlihat merusak alam, berbuat kerusakan itu dosa. Terus mengambil, merebut, menghilangkan hak orang lain juga itu namanya dosa. Terus anu kedua, dosa yang tidak terlihat. Nah, iya kadang-kadang jadi masalah orang mah dosa-dosa anu teu karasa gitunya. Nah, jadi masalah. Pertama satu prasangka suudon gitu cek bahasa orang mah menyimpulkan tanpa ada pembuktian. Nah, itu dosa. Satu, misalnya orang ieu tah kalakuannya dosa-dosa ieu. Menganggap orang lain salah, sesat, terus kafir, ahli neraka. Itu dosa, hati-hati. Nah, prasangka-prasangka iya itu bisa jadi masalah. Makanya, nah di dia prasangka-prasangkanya contohnya menganggap orang lain salah. Contoh misalkan wah ulah sekolah di ditu mah Muhammadiyah misalkannya, di ditu mah Persis misalkan, di ditu mah Masumi apa itu Masumi? Aya itu Masumi ge aya sebenarnya salah satu organisasi di Indonesia Masumi aya. Nah, itu prasangka-prasangka anu orang tanpa pembuktian nganggapna bahwa Muhammadiyah itu salah. Seperti kamarinya puasa itu di Muhammadiyah mah mulainya ke Sabtu, wah Muhammadiyah mah sesat misalkan ya. Teu bisa gitu. Itu namanya prasangka. Itu dosa. Lamun urang dilaksanakeun, lamun cuman saurang itu kadang-kadang teu begitu masalah, tapi lamun banyakan orang bisa jadi perang kan gitu. Tina prasangka-prasangka anu bisa ngalimbulkeun kerusuhan. Orang iya oh itu mah gitu. Nah, itu ya. Jadi prasangka-prasangka itu harus dihilangkan baik sesama umat Islam maupun luar orang Islam. Ulah aya namina prasangka mengkafirkan terus menganggap salah karena fokus orang mah lain di masalah kafir, sesat dan yang lainnya, tapi fokus orang mah justru daripada ilmuna. Contoh misalkannya sekolah di Muhammadiyah itu boleh tidak? Ya boleh-boleh saja karena yang kita usung adalah ilmuna kan, asal ulah keluar tinu tiga tadi, kahiji akidah, kadua ibadah, katilu akhlak. Lamun keluar tina nu tilu ieu baru kurang dipermasalahkeun. Tapi lamun aya tilu-tiluna akidahna sama ieu imana ka Allah, manabina Nabi Muhammad gitu kan, yang penting itu masalah keyakinan, masalah tadi teh Jabariyah, Qadariyah segala macam itu jadi masalah. Yang paling masalah nah tadi imana ka Allah, nabina Nabi Muhammad itu yang jadi masalah. Nah, itu disebut akidah. Nah, lamun akidahna sama ya terjadi masalah. Ibadahna itu tadi tehnya ibadah itu segala sesuatu anu berkaitan langsung sareng Allah itu namanya ibadah. Lamun jeung jelema namana amal soleh. Nah, lamun ibadah mah perintah langsung ti Allah, yang Allah. Contoh misalkan salat, puasanya perkara-perkara anu namina teh aya wujudna, zakat, misalkan haji dan yang lainnya itu namanya ibadah. Nah, membantu tetangga, berbuat baik ke sesama itu namanya
namana amal soleh aya pahalana aya ngan ulah dihitung-hitung bisi jika kamari orang aya kritikana sesi jenar ulah ngitung-ngitung pahala yang penting berbuat baik we gitu. Nah lamun ibadahna sama ternyata sholatna sama, nah utang jadi masalah walaupun masuk ke sekolah Persis paribasananya. Pan di Persis mah pan teu wiridan, di Persis mah pan teu kunut, teu jadi masalah karena kunut itu bukan rukun daripada sholat. Misalkan kieu punten-puntennya ibu-ibu misalkan sholat misalkannya ada teu apal teh misalkan sholat misalkan ka adawah misalkan ka Cibadak misalkan sholat subuh kusabab kawengian sholatnya di adawah teh teu make kunut dari adawah mah Muhammadiyah. Ku sabab dia ada waktu make kunut da ibu teh makmum nate nyata imam nate orang Muhammadiyah makmum si imam nate teu nganggo kunut kira-kira ibu bakal sujud sahwi atau henteu sok naros ieu mah sanes bahadanya. Nah kira-kira harus sujud sahwi apa henteu itu teu kudu sujud sahwi. Justru lamun orang sujud sahwi orang salatna batal. Ketika si imam nah henteu kunut orang mah tong kunut udah ikuti imam gitu. Tong make sujud sahwi teu kudu karena imam lagi teu nganggo sujud sahwi. Lah lamun imam na teu nganggo sujud sahwi teu nganggo kunut imam nah henteu sujud sahwi urang sujud sahwi itu batal salat urang karena urang menyalahi terus menambah rukun gitunya menambahi gerakan kan menambah gerakan kan kasebutna batal salat menambah gerakan jadi batal salatna. Jadi lamun ngamakmum ka orang Muhammadiyah ka orang Persis anu tanpa kunut misalkannya urang ge ikuti we tanpa kunut teu kudu subhanallah kan subhanallah teu kudu da manehna mah emang teu kunut gitunya. Nah gitu urang ge sama misalkan orang-orang gitunya ada orang sok ngaku orang NU padahal mah sabenerna mah NU itu kudu aya ID karena urang teh teu bisa ujug-ujug jadi NU kudu aya kudu aya kartu pengenalna lah macam KTP-na lah gitu karena bisa disebut NU. Urang mah masyarakat biasa we gitu tanpa berorganisasi. Jadi urang milu ka mana sebenarnya bebas sebenarnya urang mah tidak ada yang menghukum gitu. Nah misalkan di urang mah teu biasana kunut pek teh si imam teh teu kunut misalkannya pek teh teu sujud sahwi urang oge eta ge sama urang teu kudu non inisiatif sorangan nya sujud sahwi gedug sorangan teu kudu karena si imam oge henteu sujud sahwi. Jadi lamun imam teu sujud sahwi urang ulah sujud sahwi. Beda lamun imam sujud sahwi maka urang ge ikut sujud sahwi eta sapatos kitu nya. Jadi menganggap orang lain salah, sesat, kafir, ahli neraka oge sami itu dosa-dosa yang tidak terlihat. Biasana dosa-dosa ya orang biasanya tadi teh gara-gara aya fanatik nah hiji aliran biasanya gitu orang fanatik ya orang gigi menganggap orang lain salah orang fanatik ya orang mau ahli surga dia mau ahli neraka. Nah itu sama nya jadi jika kamarinya fokus orang jangan surga dan neraka karena tadi teh salat itu tujuannya ke Allah sanes tujuannya ke surga sareng ka neraka. Menganggap orang lain ahli neraka itu sama seperti tadi teh perbuatan dosa yang tidak terlihat. Terus anu kaduana perbuatan prasangka teh nyata tadi membenci dan menolak kebenaran. Biasanya gitunya. Urang teh ujug-ujug teresep we ka mana ka Yahudi. Urang teh teresep we ka Wahabi. Kalau mau ditanya benar-benar apa teh Wahabi teh? Waduh apa? Katanya lah kan cuman katanya gitunya. Kadang-kadang kita membenci tanpa tahu kebenarannya. Orang teh benci we orang teh teresep ka Wahabi teh. Kunaon teresep teh apa kana mah teresep we gitunya. Itu teh bisa gitu gitunya. Lah lamun orang membenci tanpa ada bukti tadi teh dosa yang tidak terlihat. Mungkin lebaran wayahna kudu salaman ke orang Wahabi minta hampura gitu. Karena tadi kan hobinya loba gitu ya. Nah itu jadi jangan membenci, tidak suka boleh tidak suka cuman jangan sampai membenci gitunya itu temenang. Bahkan salah satu anu mematikan akal itu satu cinta yang berlebihan dan benci yang berlebihan. Fanatik teuing ulah benci teuing ge ulah maka dua-dua ieu disebutna penyakit hati. Hati orang moal bersih lamun orang cegah kamari teh nya menanya hati sendiri lamun aya kebencian hatina moal bersih. Atau aya kecintaan yang berlebihan namun nanya hati oke sama hatina moal bersih jawabanna moal jernih. Kita membenci
Contoh misalkan matakan kenapa ini pembelajaran kanggo orang dewasa khususnya kanggo ibu-ibu. Mudah-mudahan ibu-ibu tiasa nerapkeun ka urang kalihna, tiasa ngajarkeun ka urang kalihna stop ayeuna menghindari kata benci. Jadi ti ayeuna mulai hilangkanlah unsur ujaran kebencian gitu nya. Jadi lamun ngawatahan teh wahai anakku nih. Janganlah kamu membenci orang Yahudi gitu nya, janganlah kamu membenci orang Nasrani dan orang itu gitulah. Karena kita tidak tahu kan mereka seperti apa gitu. Betingan gitu kan, itu skenario Allah kumang kuduna kitu. Ketika kita membenci berarti kita menolak ketakdiran menolak ketetapan Allah. Matakan tong membenci. Tidak suka boleh, jangan paling penting jangan membenci. Anu kaduana membenci dan menolak kebenaran. Contoh, biasanya lamun orang geus benci itu sakumaha bener ti kelompok batur dianggap salah. Orang Muhammadiyah contoh misalkan karena orang geus gonok benci ke orang Muhammadiyah, ketika ada kebenaran di tim mereka, kadang-kadang orang ditolak begitu saja. Wah, naon teh mah ti orang Muhammadiyah. Wah, naon teh mah ti orang kafir. Wah, eta mah ti orang Yahudi. Gitunya, matakan ini menolak kebenaran itu sama dosa yang tidak terlihat akhirnya tina prasangka. Tong salah gitunya. Ternyata pengawasan ieu gitunya. Ti mimiti aya ti hari Selasa itu mulai dibukana justru lain ti ulama Islam sebenarnya kan. Psikologi perkembangan itu kan ti Elizabeth Harlock. Orang mana ya Elizabeth Harlock? Dan mungkin orang Islam kan. Nah, makanya kita ambil kebenaran-kebenaran. Nah, kita ambil ilmu-ilmuna. Nah, yang paling penting nama akidah. Nah, tong diambil hanya fokusnya di masalah ilmu. Karena kan gitu, fokusnya kita belajar itu kan lain ustadna, lain tokohna, tetapi ilmuna rek eta mah ti mana wae, mau itu ti Kristen, ti Yahudi, ti Konghucu, paribasanya ti Buddha segan. Namun aya unsur kebaikanna kita boleh ambil dalam rangka tadi perbaikan akhlak. Kan kitunya, matakan kin lamun aya orang menyebut semua agama itu sama. Nah, cara membacana, nah ya sengaja bahas ayeuna manajemen dosa supaya minggu depan orang ngabahas tentang masalah-masalah eta. Jadi minggu depan orang bahas tentang masalah agama sesuai sareng sudut pandang. Mungkin lamun aya orang nyebut semua agama itu sama. Nah, orang ulah leuwas. Kenapa? Oh, orang itu mah membaca semua agama sama itu dari unsur tadi, unsur akhlak, unsur sosial. Karena ternyata di unsur akhlak, nah di unsur sosial, nah maafnya di dalam tanda kutip ya, unsur sosial, nah unsur akhlak. Nah ternyata semua agama itu mengajarkan kebaikan. Maafnya dina tanda kutip, dina unsur akhlak sareng sosial itu semua agama sama. Cuman dina unsur akidah beda, jelas kan. Akidah mah ya kita sebagai orang Islam harus meyakini bahwa Islam adalah yang paling utama lah, terus yang paling benar gitunya. Cuma lamun aya orang mengucapkan semua agama itu sama, kita bahas nah ulah dugikeun ka wah ceuk saha agama sama yang pertama Islam. Nah itu jadi pase ya gara-gara tadi orang itu mengabahas agama di unsur tadi teh sosial jeung akhlak, orang ngabahas agama di unsur akidah jeung keyakinan, ya jelas beda. Tadi mah akhlak jeung kesosialan, orang mah tentang masalah akidah. Nah itu jadi lamun aya kebenaran dari orang luar itu bisa kita ambil. Salah satunya tadi teh tentang masalah perbaikan akhlak seperti yang di pelajari orang selama Selasa kemarin kan aya Elizabeth Harlock, aya misalkan Abraham Maslow nya kata-katana araneh nya. Aya Gustav Jung gitu nya, orang-orang luar nungkul sebenarnya. Kenapa? Apa emang ti orang-orang aya contohnya misalkan Dokter Zakia Derajat, orang Sukabumi aya Profesor Dr. Ndin Nasruddin, orang Sukabumi asli eta aya. Itu bisa dibahas oge. Itu matakan setiap hari Selasa itu dibacana tanapi dibahas kanggo ibu-ibu tentang perbaikan anak-anak itu dari berbagai orang-orang gitu, baik itu orang Islam, orang Kristen, atau napi orang Buddha. Orang Buddha aya salah satunya ciga tadi teh nyata orang Hindu seperti misalkan Mahatma Gandhi itu kan orang Hindu. Kita boleh gak belajar? Nah boleh, kita mengambil kebenaran nah boleh, cuman tong ngambil keyakinan nah itu. Jadi jangan membenci terus jangan menolak kebenaran. Lamun membenci terus menolak kebenaran, oh berarti itu dosa yang tidak terlihat, tekarasa prasangka buruk. Matakan ti ayeuna boleh lah misalkan gaduh murang kali, oh udah sakolakeun misalkan ke tempat-tempat anu
beda jeung urangnya teh jadi masalah. Justru ketika beda itu kan jadi bagus. Lamun sama kadang-kadang kan kita henteu mikir-mikirnya ada sarua ieu gitu. Tapi ketika diserang habis-habisan kadang-kadang kita jadi balik mikir gitunya. Matakan hari Jumat kemarin sengaja ngambil tokoh anu sedikit kontroversial nya Siti Jenar itu supaya tadi teh aya naon teh aya cepretan-cepretan. Oh Siti Jenar mah ternyata salat itu dikritik habis-habisan. Nah supaya orang teh ada kageuing kan biasanya gitunya lamun urang dihina kadang-kadang kan sok rada ngajat seutik gitunya. Nah gitu lah. Sok aya pembelaan gitunya syukur-syukur aya perbaikan. Nah itu. Jadi prasangka satu menganggap orang lain salah, orang lain sesat, orang lain kafir, orang lain neraka itu sama dosa yang tidak terlihat. Dua, prasangka itu seperti membenci dan menolak kebenaran itu oge sama oge disebutnya prasangka dosa yang tidak terlihat. Jadi lamun belajar di mana wae yang penting itu sanes orangna, yang penting itu sanes tokohna, tapi nu paling penting nyata ilmuna. Bahkan ngawas ieu kan nu paling penting lain abdina tapi ilmuna gitu kan. Abdina teh aya mangga wae yang penting aya ilmuna yang bisa disampaikan. Syukur-syukur ku Allah dipaparinan kahidayahan tarapi dipaparinan dibukakeun hate urang kanggo memahami setiap pembelajaran anu dilaksanakeun. Nah, ieu salah satu dosa yang tidak terlihat. Kedua, tadi kan prasangka, terus menghina. Nah, menghinanya itu kadang-kadang ieu menjatuhkan kehormatan, ngahina batur menjatuhkan kehormatan batur. Oh, orang mah tarang ngahina Pak, tarang ngahina itu Pak. Ah, kadang-kadang tapi tanpa sadar kadang-kadang orang menghina gitunya. Lamun menghina mah misalkan menggunakan kata hewan gitunya. Dan biasanya menggunakan hewan biasanya kahina mah dasar sih mah ya kahina. Tapi lamun pakai kata benda mah katanya dasar maneh mah meja gitu. Kadang-kadang itu kahina ku meja mah atau dasar maneh mah bangku kan kan. Maneh mah tembok kan. Tapi lamun menggunakan hewan kadang-kadang ngerasa itu ngahina secara nyarekan gitu puas gitunya meja apa nih mah kan tuh puas gitu beda juga. Atau misalkan pakai juri gua cek juri teh karya naon mau urang gitu nya cek juri teh hati-hati bisi juri ka omongkeun terus-terusan bisi dosa ke juri urang gitu. Panorama gitunya loba nyalahkeun juri, loba nyalahkeun Yahudi rata orang gitunya. Nah, naon masalah Yahudi? Nah, naon wah ieu juri lah gitu cek juri teh tang teh nyieun naon. Nah, gitunya. Nah, bahkan wah ieu digoda ku juri, cek juri teh lain ku urang digoda manehna we kalakuan cek juri ga gitu. Nah, gitunya manehna we kalakuanna cek juri gitunya lain digoda ku juri, cek juri teh darurat teh ngagoda manehna we cenah geunya. Nah, kadang-kadang mungkin juri naga nama jadi ieu nya jadi rada minder gitunya ku sabab kadang-kadang jeleumana ti heula miheulaan gitu ek digoda teh ninggeus ti heula. Nah itu ya jadi tadi menghina menjatuhkan kehormatan. Salah satu apa? Menghina dan menjatuhkan kehormatan. Menasehati di tempat ramai itu menghina. Hati-hatinya betul misalkan titik-titik kurang tadi nasehati pas rame-rame nah itu menghina. Contoh misalkan pengawasan iya gitunya misalkan misalkan ibu keur nyaritakeun tentang salat lah gitunya. Pek teh anu ngabenerkeun niatna menasehati meunya. Ibu lain gitu ya salat mah kieu tapi di tempat ramai itu kan kasinggung gitu. Itu menghina menjatuhkan kehormatan itu dosa, hati-hati. Itu matakan dosa. Jadi ulah sampai kita menasehati di tempat ramai. Nasehatina bagus. Jika tadinya matakan tadi teh kebaikan teh itu bisa disebut baik karena kata-kata baik nah kudu aya tadi teh. Nah, nasehati teh bagus. Bahkan saling menasehati bagus, tapi menasehati yang bagus itu yang seperti apa? Nah, diajarkan salah satunya nyata ku Imam Ahmad bin Hambal. Suatu ketika Imam Ahmad bin Hambal teh nyata datang ke tempat muridna. Di tempat muridna kebenaran muridna ge nyata seorang ulama. Nah, saking kuseueurna santri aya hiji santri anu henteu kayuhan. Jadi belajar teh di nu panas. Di nu panas we santri teh mereka ka tempat ieu teh hese da pinuh teuing. Nah, Imam Ahmad bin Hambal henteu nganasehatan harita. Sebenarnya kan bisanya maneh gitunya itu murid maneh karunya tuh kapanasan. Sebenarnya bisa nganasehatan di dinya. Cuman Imam Ahmad bin Hambal tahu bahwa nasihat yang baik itu lain di dinya. Nah, malam-malam sekitar jam 2-an lah, entos istrina tidur, anakna tidur, Imam Ahmad datang ke rumahna diketrok lalaunan gitunya, trok berenya.
di jero teh sama deh ulah gitu nya sok sieun teh meureunnan aya maling atau naon gitu nya Ahmad cenah ge oh Ahmad mana gitu nya oh Imam Ahmad akhirnya pas dia tahu ternyata suarana kan Imam Ahmad itu salah satu suarana paling lembut sehingga bahkan pas ceramah koskin teh cegah abdi kan beletakan ceramah teh lalamunang gitu jadi ngadangukeun kieu mun teh ngomong naon gitu nya ada mah kan gara-gara make mic segala macam supaya kadang Imam Ahmad kan lebih lembut. Tapi muridnya tahu datang Imam Ahmad ka jero cek Imam Ahmad nganaros istrimu udah tidur oh udah tadi mah geus kerek gitu ya anak kos sami cenah eta ngadu lah cenah ngadu ngorok gitu gitu nya ayeuna ngadu dua nana henteu lah misalkan itu udah tidur anak juga udah tidur terus cek Imam Ahmad baru dijelaskeun ieu punten cenah nya nah bahasana kitu kan ieu cenah tadi ningali pas di pangaosan aya murang kali santri cenah nya pek teh kapanasan teh kaiyuhan cenah ge punten pisan nah gitunya aya punten-puntenan lamun berkenan punten pang ulah dikitukeun deui mun bisa mah kudu sadayana ieu ayeuna kan dinasehati seperti itu cek muridna nah guru teh tadi nyari sana tuh meureunnan cek muridnya tadi kan bahwa nasihat yang baik itu justru dilakukan satu lawan satu jadi seorang yang seorang lah kudu face to face gitunya ulah aya batur bahkan keluarga sendiri tidak boleh tahu ketika orang menasihati orang lain bahkan keluarga si eta oge tama teu meunang apa kudu duduaan itu namanya nasihat lamun di tempat ramai itu namanya menghakimi bedanya aya nasihat aya menghakimi mah oh maneh teh ya salah kudu nama kieu kan itu satu dia merasa terhina jatuh kehormatanana kedua ada rasa naminate tadi menghakimi terus orang yang menasehatina kemungkinan besar takutna aya unsur kesombongan nah itu jadi dikhawatirkan jadi dampaknya ternyata itu menasehati tempat ramai kedua memotong dan membantah pendapat di tempat ramai gitu lamun batur keur ngomong tek ulah dipotong ku urang teh dangukeun deh makanya jadi pendengar yang baik kita kan di radionya para pendengar yang baik dah di radio kan itu maksudnya supaya tong dipotong wah ini telepon gitu nya para pendengar yang baik kembali lagi di Rama FM jangan misalkan gitu kan nah itu pendengar yang baik jadi lamun aya batur keur ngobrol baik itu orang tua ataupun sebaya itu jangan memotong kemudian nempekeun ka ngabantah ngomongkan masalah misalkannya puasa beningannya puasa teh lain masalah kewajiban tetapi kebutuhan tapi ternyata kesadaran wah cek saha maneh teh itu berarti aya pembantahan dan pemotongan itu juga sama ada namanya teh tadi ya menghina dan menjatuhkan kehormatan orang lain hati-hati lamun keur ngobrol atau nabi keur naon itu tong ngamotong pembicaraan orang lain saya nama izin heula punten abdi bade nyarios tapi jarangnya keur ngarumpi oh punten abdi bade nyarios jarang nu aya ngadu nasib nu aya mah malah ngadu nasib oh ceu abdi mah kamari teh aduh eta japu hiji dicopot kucing nah langsung kan ngadu nasib aduh sami ceu kamari ge cuek boleh meuli di Mangkribo eta anyar keneh geus dicopot kucing cenah nya hiji datang naon ceu eta japu jeung cuek oh urang ge sarua lauk mas kamari ya akhirna jadi ngadu nasib betul itu ngadu nasib disebut nah eta jadi tidak boleh memotong atau napi membantah sayana tadi teh bisa minta izin dulu atau napi lamun obrolan serius ya matakan obrolan serius maka bisa menggunakan izin punten napi kiki lamun obrolan serius tapi lamun obrolan santai bereskeun si eta ngomong udah beres eta ngomong baru ditanggapi kumaha lamun teh beres-beres ngomong adengekeun teh anggape radio lah katanya para pendengar yang baik kembali lagi di Rama FM kayak gitu kan ya palingnya beren requestnya apa ya gitunya lagunya ya biasanya gitu nah misalkan aya kan karakter Jelmi aya anu ngomong katanya terus katanya beres-beres itu jangan memotong membantah di tempat ramai kecuali di forum debat beda lamun di debat mah boleh misalkan dia misalkan diundang masyarakat ke RW 10 kanggo debat masalah puasa misalkannya
Maka debat, misalkan debat terbuka itu boleh. Misalkan tek mohon maaf izin, nah itu boleh memotong-motong seperti boleh. Asal tadi izin. Misalkan kode moderator dan semacam. Nah itu masih diperbolehkan. Lamun forumna debat atau diskusi. Cuman lamun forumna biasa-biasa, tetapi menasihati dan semacamnya, itu temenang ayah tadi yang memotong, membantah pendapat di tempat ramai. Terus anu terakhir menganggap kecil orang lain. Jadi ngerasa girina gede hulu, adigung gitunya. Sombong menganggap dirinya paling benar itu sama sama menghina dan menjatuhkan kehormatan orang lain itu ngomong tek si eta udah kamari sore nah itu kan aya namina teh menganggap orang lain itu kecil gitu nya matakan tadi ketika aya obrolan tentang masalah ilmu anu ditinggali sanes orangna sanes tokohna tapi ilmuna baik itu di kalangan umat Islam maupun di kalangan luar orang Islam boleh di mana wae yang paling penting intina nyata ilmuna ulah dugikeun ka tadi orang mah terlalu mengidolakan orangna tapi ilmuna kita tadi begitu diitekeunnya contoh misalkan orang suka ieu Habib Rizik saking kusukana tapi teu apal naon disampaikeun ku Habib Rizik akhirna kita jadina fanatik saya kene kita tahu ajaran Habib Rizik daripada terlalu cinta ke Habib Rizik nah punten-puntennya nah atau misalkan cinta dua-duana ya Habib Rizikna suka ajaranna ge suka itu lebih bagus jadi nu paling penting nama ilmuna dulu baru orangna lamun ilmuna entos baru orangna itu boleh tapi lamun orangna heula terus-terusan jadi akhirnya tadi teh fanatik segala sesuatu ti eta rek salah rek benar pasti dianggap benar lamun terlalu cinta contoh misalkannya orang teh mengidolakan saha gitu nya ulama hiji lah ketika berbuat salah itu kan otomatis kita langsung ngabela tapi beda jeung jelema anu kurang tika resep misalkan nyen salah setik udah saya sama beda deh nah jadi ternyata unsurna aya di jero hati-hati kene jadi jangan menganggap orang lain kecil jadi intina mah ketika aya forum ilmu aya pembahasan tentang ilmu kita ambil intina yaitu ilmuna tokohna atanapi orang pembawa ilmuna kurang teu kudu terlalu dieukeun matakan aya paribahasa kan kudu aya tapakna leungit rupana tapakna mah kudu aya ya walaupun rupana tos teu aya ya lamun cek bahasa eta nama paribasa nama harimau mati meninggalkan belangnya gajah mati meninggalkan gadinya manusia mati meninggalkan namanya jadi cuman tapakna we hungkul rupana mah tos teu aya gitu jadi jangan melihat ke orangna tapi lihatna kana ilmuna nah ilmu nama tadi teh baik itu ilmu tentang keduniaan atau napi ilmu tentang keakhiratan atau keruhanian lah mencek bahasa orang nama ruhani nah jadi tadi dosa anu terlihat tadi berbuat kerusakan dosa terlihat mengambil merebut menghilangkan hak orang lain dosa tidak terlihat kajelmanya prasangka seperti menganggap orang lain salah sesat kafir ahli neraka eta dosa punten terus membenci dan menolak kebenaran eta ge dosa maka tiasa ditobatan terus menghina menjatuhkan kehormatan seperti menasehati di tempat ramai memotong membantah pendapat di tempat ramai menganggap kecil orang lain itu juga dosa kajelema nah ayeuna dosa ke Allah nah lamun dosa ke Allah sami aya dua aya anu terlihat aya anu tidak terlihat anu terlihat meninggalkan perintahnya mengerjakan larangannya jadi ku Allah dititahkeun salat ditinggalkeun ku Allah dilarang misalkan berbuat jahat dilaksanakan jadi tibaliknya nah itu berarti dosana terlihat misalkan ujug-ujug teu salat itu kan sombong luar biasanya atau misalkan henteu zakat henteu puasa berarti itu juga sama berarti melawan perintah Allah secara sengaja itu namanya dosa anu terlihat itu juga kadang-kadang mudah kita deteksi karena katingali kan gitu anu kedua musyrik juga sama biasanya katingali biasanya musyrik itu aya beberapa aya musyrik pikiran musyrik pikiran itu menganggap bahwa pikiran orang teh pasti benar itu musyrik pikiran hati-hati makan mensakralkan pikiran agama jadi agama nama teh sakral tapi pikiran agama nu sakral mah contoh misalkan cek pendapat ulama ieu mah kieu misalkan kita teh malah mensakralkan pendapat eta bukan asli agama nah itu juga sama hati-hati bisi masuk kena musyrik atanapi misalkan kebendaan oge sama misalkan menganggap abdi mah gaduh jimat ieu pa lamun jimat ieu
insya Allah Pak misalkan laris dagangna ditinggali dagangna kumaha kieu we berarti emang teu mujarab. Oh Pak ieu mah Pak pelet ampuh Pak cenah ge nya bisa minangkeun awewe seperti bidadari tinggali pemajikanana oh kitu oh berarti teu mujarab gitu. Oh Pak ieu mah Pak datang ka dieu mah bisa beunghar Pak oh kieu ditinggali imahna kitu kan oh berarti ieu mah nah teu mujarab gitu nya. Matakan tadi teh ya kan jangan sakrakan segala sesuatu. Misalkan aya benda-benda kurang dianggap oh ieu mah ieu penolak bala oh ieu mah kieu itu juga sama. Beda misalkan lamun suka sesengitan itu boleh. Misalkan abdi mah resep puhur, abdi mah resep minyak seungit itu boleh. Itu mah kahiji kanggo emang sesengitan we niatna lain kanggo tadi teh kan ieu mah Pak minyak ieu mah lamun dioleskeun teh misalkannya nu meuli teh daratang gitu misalkannya gitu. Gitu misalkan gitu ya itu atau berarti itu juga sama mensakralkan itu musyrik oge sami. Terus misalkan oge musyrik ke tempat. Bisa kan gitu bisa tempat. Di tempat ieu mah lamun ngadoa teh langsung dijabah. Wah misalkannya di tangkal ieu mah Pak wah tinggali tangkal gitu nya asem misalkannya. Buahna ge kieu lamun ngadoa di tempat ieu ya juga sama itu musyrik lewat tempat. Jadi musyrik itu bisa lewat pikiran, lewat kebendaan, oke bisa lewat tempat. Bahkan lewat waktu juga bisa. Contoh misalkan wah Pak waktu mustajab mah kieu juga sama hati-hati. Misalkan ketika hari Jumat itu emang waktu mustajab, cuman ulah dugikeun ka mensakralkan waktuna ulah dugikeun ka waktu ieu mah papang diijabah-ijabahna nah bisa jadi musyrik jatuhna karena tadi Allahna leungit nu aya tinggal waktuna we unggul gitu nya jadi leungit Allahna nu aya tinggal waktuna hati-hati. Nah bahkan kemarin kan disebutnya musyrik itu tadi teh lamun ibadah hayang katingali batur eta teh disebutna musyrik ibadah mung katingali batur disebutna riya. Wah bingung kan ya. Nah eta kan ya menurut pandangan namina teh Syekh Ali Syariati nyata orang Iran. Bade sebutkan aslina orang mana nyata orang Syiah. Orang Syiah apa teh dipakai ka teu bisa gitu. Lamun eta aya kebenaran berarti bisa dipakai walaupun dia orang Syiah gitu kan. Nah cek Syekh Ali Syariati bahwa tadi teh lamun orang ibadah hayang katempo batur oh berarti ibadah lain karena Allah tapi karena katempo batur itu ngaranna musyrik. Lamun ibadah mung katempo batur ieu saking mung katempo batur di seselumputan aya batur beres sowan teh. Ya seselumputan sieun katempo batur teh itu ngaranna musyrik. Nu bener kumaha tuh? Nu bener mah nyaeta hilangkeun fokusna kena baturna gitu hilangkeun. Jadi rek katingali batur mangga teu katingali batur ge mangga. Nu paling penting nama ulah fokus di baturna. Nu paling penting nama fokusna di Allahna. Ibadah mah ka Allah we gitu. Rek ditingali batur mangga, rek teu ditingali batur ge mangga. Ieu bisa jadi prasangka lamun kieu jadi prasangka buruk. Kieu jadi prasangka buruk hati-hati. Matakan tadi ibadah itu ulah hayang katingali batur oge ulah hayang mung katingali batur. Nu bener kumaha ibadah mah lakukeun karena Allah eta. Lamun hayang katingali batur ngaranna musyrik, mung katingali batur ngaranna riya. Bingungnya berarti hatina kudu sadar kembali deui kepada kesadaran gitunya. Eta kadua musyrik dosa yang terlihat. Aya dosa tidak terlihat ke Allah. Satu, merasa berkuasa atas segala sesuatu dan Allahnya tidak ada. Contoh orang dagang terus-terusan wah apa lamun teh dagang mah pan urang teh moal menang duit. Nah itu berarti kita musyrik secara tadi tidak sadar dosa ka Allah secara tidak sadar. Pan urang mah lamun teh usaha moal boga rezeki atuh. Nah itu juga sama ngaranna dosa yang tidak terasa kan. Ngerasa orang teh berkuasa jadi duit jeung rezeki teh hasil orang lain hasil Allah gitu kan. Orang mah harusnya seperti kemarin kan ketika orang dagang ya berarti tadi teh jika saya berdagang maka Allah takdirkan ada yang membeli dan ada yang membayar. Ya, jadi beda nganyuknya membayar katanya. Jika ada yang membeli dan membayar maka saya dapat uang. Kesimpulannya jika saya berdagang maka saya bisa dapat uang atas izin Allah. Karena ya Allah kan di tengah-tengah ulah dikikir ketika saya berdagang jika saya berdagang maka ada yang membeli dan membayar. Jika ada yang membeli dan membayar maka saya dapat uang. Kesimpulannya jika saya berdagang maka saya dapat uang. Allah teh aya kan leungit. Nah itu hati-hati dosa eta teh namina dosa yang tidak terasa. Kadang-kadang eta jadi musyrik gitunya
jadi tadi yang merasa berkuasa atas segala sesuatu. Kaduana putus asa juga sama aduh kumahanya. Nah itu seperti itu boga Allah gitu kan, putus asa. Nah itu putus asa mungkin bisa dikenal. Terus merasa terbebani dengan ibadah. Nah kemarinnya orang bahas tentang Jumat, ibadah teh ngariung ngarumpi ininya di warung emang alis liwat ke sana wakar mau alis liwatnya adan kalau adan aduh adan. Nah itu kan aya rasa beban di pikiran. Nah itu dosa, itu namanya dosa yang tidak terasa gitu. Jadi ibadah lain karena kesadaran tapi karena keterpaksaan. Cek sesi kita kalau jelaskan gitunya. Mudah-mudahan masih sholat kena ya sih. Jadi tidak perlu, artinya tidak perlu teh dirubahlah, jangan seperti itu, ganti jadi kesadaran. Jadi ulah dugikeun ka misalkan puasa aduh sabulan puasanya ya teh gitunya. Matakan ya guys, salah satu alasan kenapa ngawas di dia teh lebih fokus karena masalah jiwa, oke masalah psikolog sareng masalah ibadah henteu ngabahas tentang fikih. Biasanya lamun ngabahas fikih ibu-ibu kadang-kadang terus apanya lira kan salat wajib tahu. Salat 5 waktu tahu Pak. Salat misalkan puasa 1 bulan tahu. Tahunnya banyak tapi sadarnya jarang gitunya. Jadi matakan dibahas tentang masalah kesadaran gitu. Kadang-kadang lamun dibahas fikih orang kadang-kadang nyokot tuh enteng-enteng mah. Misalkan Pak, ternyata nya jika tadinya berarti lamun sholat teh lamun imam nahan teu tahiyat teu sujud sahwi kita sujud sahwinya berarti enteng gitu nya. Atau misalkan ke perjalanan jauh ternyata bisa dikodo sholatnya. Ternyata bisa dijama. Entengnya. Jadi orang akhirnya lamun belajar fikih terus-terusan kadang-kadang orang ngambil enteng-entengna gitu nya, karena biasanya semakin pintar orang itu semakin ya tadi ya menganggap tadi itu ya. Biasanya kan gitu, lamun orang teu begitu kan gitunya. Misalkan maca Quran, misalkan maca Quran seger can apal mah misalkan maca Quran gitunya geus apal we. Penting nama kan makna apa ya gitunya. Tungtung nama dibacana henteu, belajar maknana ge henteu gitunya. Wiridan panjang-panjang kerjaan apa mah kan wiridan we terus kan geus apal we. Yang penting kan hati ingat ka Allah, pate kudu loba-loba. Yang penting saeutik ingat ka Allah. Tungtung nama macana henteu ingat ka Allah na ge henteu. Nah itu jadi masalah. Matakan kita belajar Selasa sareng Jumat itu kita fokus tentang masalah kesadaran. Terus terakhir protes terhadap ketetapan. Orang protes ke Allah. Misalkan ke Allah dipasihan ieu coba orang protes ya Allah nah orang teh kieu teuing gitu nya. Nah batur mah kitu urang mah kieu. Nah itu berarti protes kepada Allah, protes terhadap ketetapan. Makanya orang yang baik itu jadilah seperti wayang makan pasrah sifatnya. Jadi kumaha cek Allah kieu gitu nya. Kan gitu supaya apa? Supaya kita dapat piala Oscar gitu ya. Nah supaya kita bisa mendapat piala Citra gitu ya. Kan aktor terbaik adalah aktor yang mengikuti kumaha cek sutradara. Itu aktor terbaik. Dia mah aktor teh hayang manehna cek sutradara teh maneh teh ciri kamu yang seuri urang mah atuh kan. Kira-kira ku sutradara carekan moal carekan ari maneh cek pas boga film we kan urang boga filmna oge nah gitu kan. Cek sutradara teh maneh peranna ayeuna kudu leumpang bari ngahariring. Ieu mah lalu lompatan bahasa serian gitu nya. Ari maneh gitu kan. Peran maneh mah leumpang bari ngahariring lain lompatan bari seserian kan gitu. Nah lamun orang mengikuti aturan sutradara tadi orang bakal menang piala Citra, orang bakal menang penghargaan. Nah sama kan ketika kita mengikuti pasrah ketetapan Allah, orang bakal menang tadi teh ya nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, kembali kepada Allah dengan hati yang tenang karena orang tebugana naon gitu maksudna mah. Nah itu jadi manajemen dosa ieu kunaon dibahasna di masa di bulan puasa karena kita mengejar nanti di akhir bulan Ramadan 10 hari bulan Ramadan aya disebut nanti nyata 10 hari pengampunan. Jadi supaya apal heula ya itu dosa, itu teh dosa matakan kita belajar di ayeuna kanggo tobat. Tobat ya aya dua rupa, aya tobat dosa tadi teh kepada manusia, ada tobat ke Allah. Lamun ka manusia itu lebih berat. Kayak hiji kudu menta hampura ka Allah heula, tobat ke Allah, ya Allah hampura dosa abdi. Nu kadua kudu menta hampura ka orang anu di tadi teh anu ku urang didosai teh nya. Lamun dosana terlihat babari, kumaha lamun dosa tidak terlihat prasangka, bayangkeun. Yahudi mah kieu bayangkeun ke lebaran teh orang kudu ka Israel sasalaman punten ya gitu. Kan repot. Matakan jangan ada prasangka.
Oh, Wahabi mah kieu. Misalkan kenapa tidak suka Wahabi? Pan Wahabi mah Pak teu wiridan, Wahabi mah teu naon teu ziarah kubur misalkan. Wahabi mah teu naon teu muludan terajaban. Ya teu jadi masalah eta mah kita mah cukup tidak suka mah boleh. Yang paling penting jangan membenci. Ketika ada prasangka bari membenci bahaya. Matakan tadi teh lamun dosa ada kitu kumaha? Nah, ieu hati-hati bisi orang kin di akhiratna terlalu lama ngetem gara-gara dosa yang terlalu banyak. Gara-gara dosa ka jelema anu can dibebaskeun. Jadi mata hampura ka Allah terus minta kebebasan ka jelema hampuranya kitu nya. Contoh lah Lebaran itu hampura sebenarnya bahasa basinya. Dalam salaman hampuranya aja. Itu bahasa basi sampai ciri-ciri hampura. Oh hampura, ya Allah hampura. Aduh hampura ya. Coba lamun ditanya ku ibu. Dosa nu mana meta hampura teh nah, coba lamun dikitu nya. Hampura aja di loba dosa ceuk ibu teh kieu. Dosa nu mana nu meta hampura teh ya. Nah, misalkan nya. Oke, kayaknya. Dosa nu ieu wah, ieu mah teu bisa dihampura ieu. Kan repot masalahna. Matakan Pak, alhamdulillah bulan puasa teh kayak bulan Ramadan teh bulan Syawal teh dosana tara ditanya kan. Hampuranya hampura euy sambil curi-curi gitu nya. Rata-rata tara ditanya. Makanya dosa hampurana rata-rata basa-basi lah gitu. Kalau pun hampura secara serius itu pasti gitu ditanya gitu nya. Hampura ieu muka abdi hampura henteu mah hampura beneran karena abdi kamari ieu cenah ge nya nyana cengek. Sabari hiji dua henteu sakabon. Ah tah mah urusanana lain deui. Ai sakabon mah lain deui urusanana teh lamun hiji dua mah teh masalah lah. Ieu mah hiji dua kintal lah nya. Hiji 2 kintal teh aduh nyaan. Cengek teh mahal gitu nya. Oh hampura gitu nya. Jadi lamun hampura itu tadi teh lamun hayang serius maka sebutkeun dosana. Hampura euceuk kamari teh abdi teh ngomongkeun euceuk. Ngomongkeun apa nih kayak gitu kan. Nyiar-nyiar pasti deui gitu nya. Nah, lamun tidak ada keterbukaan gitu nya. Tapi lamun sadar duanana mah moal bisa jadi maslahat, bisa jadi kerukunan. Da kan hampura ini kamari ngomongkeun euceuk, ngomongkeun apa nih? Ngomongkeun kieu. Oh, kitu nya sarua urang ge kamari ngomongkeun kitu. Ngomongkeun apa? Untuk nama pasea eta nya. Nah, jadi lamun tanpa kesadaran mah bisa jadi pasea. Matakan tobat itu tadi kepada Allah, kedua kepada manusia, terus sebutkan dosa-dosana, syukur-syukur ku anu di dosaan tadi bisa memaafkan. Lamun teu dimaafkeun kumaha? Nah, tadi teh orang bakal ngetem lama we. Nah, gara-gara hisab orang terlalu banyak gitunya. Jangan disalahnya, jangan dikira orang teh terbuka dosa itu pasti aya kesinggung, aya kahina, aya ngerasa tidak enak, itu bisa jadi hijab tina terbukana hidayah, hijab tina terbukana masalah rezeki. Itu hati-hati. Nah, lamun tobat ke Allah itu gampang ya, gampang susah lah. Cukup kita tobat secara sungguh-sungguh ke Allah. Ya Allah, hampura moal ngalakukeun kitu-kitu deui. Nah, Allah moal nanya, dosa naon maneh? Da moal. Allah da geus apa? Oh, dosa nu kamari nya heulah dihampura. Meureun kitu. Karena Allah mah Maha Pengampun. Cuman ulah dugikeun ka jadi dalilnya. Da Allah Maha Pengampun ieu seteh dosa we lah ya ulah kitu. Nah, matakan ya jadi Allah Maha Pengampun teh ceuk Allah, ulah ceuk jelema mah Allah itu Maha bijaksana, Maha pemaksa, Maha tadi teh Maha adil lah gitu nya. Ceuk jelema mah ulah ceuk jelema Allah Maha Penghampura. Allah Maha Penghampura khusus ceuk Allah. Lamun ceuk jelema Maha Penghampura, jelemana teu euceuna gitu nya. Nyen dosa lah gampang tobat we da Allah Maha Pengampun ieu. Nah eta. Jadi akhirnya tadi. Nah itu. Terus tobat bisa menjadi sarana penyembuhan dari gangguan jin, guna-guna dari para dukun. Misalkan orang ya boga gejala-gejala anu aneh ya, boga penyakit masalah mental, penyakit masalah psikis gitu nya, penyakit anu lain masalah medis. Itu jalur salah satu jalur pengobatanna bisa ku tobat. Itu bisa daripada orang minta tamaka itu ka dieu atau napi orang daripada minta syariat ke itu ka dieu, satu-satuna nu bisa kurang dilakukan tobat. Karena lamun tobat itu hubungannya langsung orang ke Allah. Nah, jin segala macam moal aya nu bisa naon namanya teh mencampuri urusanana. Karena urusanna jeung Allah, lain urusan jeung jelema dia tobat mah. Matakan ketika punya penyakit parah atau napi penyakit anu ieu mah penyakit teh pi lain-lain penyakit dunia asalna tapi penyakit rohani misalkannya. Naonnya penyakit rohani malah kan sebenarnya masalah itu guna-guna ataupun apalah itu langsung tobat saja karena tobat bisa jadi pelebur dan juga media penyembuhan. Jadi salah satu
terapi atau napinon penyembuhan bisa menggunakan tobat. Cuman tobat anu sungguh-sungguh dugikeun ka ya sebutkeun lah karena tobat kan sebutkeun nya ya Allah abdi teh ngalakukeun ieu hampura dosa abdi ya Allah misalkan kitu lah ya. Ulah nepikeun ka ya Allah kalau ge nyaho sorangan kan nya teh dosa abdi loba. Nah ulah mereka sebutan ku abdi. Nah sebutan ku sorangan tadi teh lamun dikitukeun berarti urang dosana tidak disadari. Matakan tadinya urang teh kudu sadar berbuat dosa kudu sadar berbuat baik oke kudu sadar karena dua-duana bisa jadi tadi teh bisa jadi nanti ayo hitung-hitunganan lamun sadar tapi lamun teu repotna tadi teh urang teh sadar eta teh dosa jadi piomongan jadi masalah madarat dan kekacauan. Nah itu alhamdulillah panginten kanggo dinten ayeuna tentang masalah manajemen dosa sengaja berangkat nanti dia nyata kahiji kanggo insyaallah di minggu-minggu selanjutnya dugikeun kasasi saum dugikeun kasasi sawal panginten kurang bahas tentang masalah agama dari segala sisi supaya orang tadi teh henteu terlalu fanatik kena agama orang sampai orang menyalah-nyalahkan agama batur atau nanti mengkafir-kafirkan batur ulah dibikeun ka tadi teh nya membenci tanpa alasan yang segala macam. Nah supaya generasi kapayuna murang kali anu dididik ku ibu-ibu sadayana tiasa jadi murang kali anu pembawa kedamaian lah gitu. Karena tadi teh Indonesia mah rek di kitu rek di kieu ge orang kudu sadar bahwa di Indonesia menyata negara yang majemuk, negara yang plural lah, negara yang banyak ragamna agamana seueur, bahkan aya 7 saweuna teh nya terus suku adatna seueur, bahkan dina agama Islam oge seueur versina aya NU, aya Muhammadiyah, aya Persis, aya Masumi dan segala macamna. Eta mangga dipelajari ulah dugikeun ka aya membenci tanpa alasan. Jadi benci itu kudu dipelajari heula. Nah, urang tersep ka si eta teh ku sabab si eta mah kieu. Nah, urang dipelajari secara serius ulah dugikeun kana mah teh benci ka si eta duka benci we da batur ge benci urang ge kira teh benci gitu kan eta berarti tanpa kesadaran. Jadi sengaja berangkat dari ieu supaya generasi-generasi kapayuna biasa lebih baik kata panginten. Sarang supaya ibu-ibu henteu kaget karena mungkin tina awasan-awasan kapayuna banyak ngangkat tokoh-tokoh anu justru mungkin ieu mah lain ti kalangan umat Islam, bahkan mungkin lain ti kalangan umat Islam anu ku urang ditradisikeun. Contoh misalkan Kiai Haji Hasyim Asy'ari dan segala macam KNU-an. Mungkin abdi bakal nyandak ti Kiai Haji Ahmad Dahlan misalkan atau misalkan Kiai Haji Ali Mukti dan segala macamna. Atau mungkin ku abdi bakal bahas ku beberapa tokoh-tokoh nasional. Oke mungkin aya beberapa tokoh-tokoh juga anu tadi disebutkeun nya aya Elizabeth Harlock, aya Gustav Jung, aya misalkan sahadeunya Abraham Maslow yang segala macam tokoh-tokoh anu urang teu apal-apal saha eta teh saha kitu nya. Nah, urang sengaja diambil tadi teh intisarina keilmuanana karena tujuan urang tadi ngaos teh nyata ngahilangkeun kabodohan supaya wawasan urang semakin bertambah, semakin luas dan anak-anak urang ulah ditanamkan kebencian kepada anak-anak. Nanti bahaya lamun anak-anak geus ditanamkeun kebencian ti alit biasana bakal melekat dugikeun ka dewasa. Mungkin anakna eta bakal punya anak deui mungkin ditanamkeun kebencian eta terusan. Maka ti ayeuna kita menjadi Islam anu terbuka. Jangan menyalahkan orang lain, ulah nganggap sesat, ulah nganggap kafir, ulah nganggap ahli neraka. Kita anggap sadayana jalmi biasa. Jadi uruskeunlah urusan orang, jangan uruskan masalah batur gitunya. Misalkan bade Sunni nah bade Syiah nah bade Muhammadiyah segala macam bebas, yang penting ilmu nah yang penting tadi tehnya ulah aya ujaran kebencian. Nah bisi tadi aya dosa-dosa yang tidak terasa. Insyaallah minggu payun kurang bahas agama menurut naminate masalah pengalaman spiritual. Jadi insyaallah dinten Selasa kurang bahas tentang ningali agama di bidang pengalaman spiritual, karena abdi sadar pasti ibu-ibu sadayana di dia pernah mengalami suatu pengalaman anu berkaitan langsung sareng Allah. Mungkin itu keyakinan gara-gara menang duit tiba-tiba, cager tiba-tiba atau segala macam lah. Itu pasti pernah ngalaman dugikeun ka usia kieu mah gitunya, karena geus kalolot lah tahu. Pasti ya gitunya pengalaman beragama. Jadi enjing minggu depan Selasa depan insyaallah kita bahas agama dari segi pengalaman beragama. Tokohna insyaallah ini minggu depan
orang bahas aya tokoh salah satu tokoh di luar nya tokohna cuman nggak bahas tentang masalah Islam itu menjadi masalah. Kalau dinten Jumat orang bahas kelanjutan tinu kamari tentang masalah sholat resepna ayat 3 insya Allah mungkin di hari Jumat ayat 3 resep anu dipasihan ku Siti Jenar tentang masalah sholat. Jadi sholat anu kamari anu orang ternyata dilaksanakan banyak kritikanana mudah-mudahan tiasa dibenerkan karena anu paling penting nama aya kesadaran tina diri orang kanggo melaksanakan ibadah. Jadi ibadah sanes ingat ibadah sanes hanya kewajiban sanes karena kebutuhan sanes keterpaksaan tetapi ibadah datangnya dari kesadaran hati sendiri gitunya cuman yang harus dibenahi nyata masalah hati. Nah matakan mudah-mudahan pengawasan orang ya diridhoi ku Allah orang berharap ke Allah mudah-mudahan Allah berkenan maparinan hidayah taufik sareng dibukakan pintu hati nusa luas-luasna pikeun orang biasa terbuka henteu nyesatkeun batur teu nyalahkeun batur. Kita fokus kepada diri kita sama Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Oke orang mudah-mudahan ku pangawasan orang ieu bisa jadi lantaran datangna rezeki kanggo urang karena niatna silaturahmi manjangkeun umur nambahkeun rezeki supaya rezeki orang ieu tiasa dianggo kana jalur ibadah sareng masalah-masalah anu berkaitan sareng ilmu. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sapertos biasa panginten pangawasan urang tutup ku doa salaman. Allahumma sholli ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa maulana Muhammadan wa sallim wa radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati Rasulillahi ajmain. Amin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan naimin hamdan yuwafi ni'amahu wa yuqabi majidah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al-maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawin alaina fi sakaratil maut wa najatan minan nar wal afwal indal hisab. Rabbana la tujigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qira'ata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.